Rupa-rupa ngalah sasatoan dina bahasa Sunda. Ngalah sasatoan di leuweung. Aya nu disebut hiji mitapak. Mitapak nyaeta ngalah sato leuweung anu dilalana nyaeta maung. Mitapak biasana make parabot atawa make alat nu disebut pitapak. Nu kadua aya ngalah sato leuweung nu disebut moro. Sato leuweung nu dialana biasana bagong. Moro biasana dilakukeun ku jalma rea. Biasana dina moro jalma anu rea eta sok ngudagna bari marawa anjing, jeung sok bari pagorowok-gorowok. Anu katilu aya nu disebut morog. Morog nyaeta ngalah sato leuweung anu dialana nyaeta mencek atawa uncal. Make alatna nu disebut porog. Porog nyaeta salupa tali anu dianyam siga jaring tapi badag. Biasana sok ditanggeuhkeun dina liliwatan sato nu keur diboro. Anu kaopat aya nu disebut muput landak. Muput landak nyaeta ngalah landak nu aya di jero liang ku cara dipuput dina liangna ti luar. Mun landakna norojol kaluar sok tuluy diteungeul ku tangkal cau. Muput landak henteu sagawayah, kudu diparancahan samemehna cenah. Ulah nyebut landak tapi kudu nyebut panganten salila muput teh. Anu kalima nyaeta nangkeub. Nangkeub nyaeta ngalah manuk leuweung anu sok mupuk di taneuh. Nyaeta ngaranna manuk puyuh. Kalayan make parabot anu disebut tangkeub. Nyaeta sarupa parabot anu dijieun tina awi nu dianyam. Nu kagenep aya nu disebut ngajerat. Ngajerat nyaeta ngalah manuk. Kalayan make parabot anu disebut jerat. Jerat nyaeta sarupa tataheunan anu dijieun tina kai atawa awi nu ditancepkeun kanu taneuh tuluy tungtungna ditarik make tali tepi ka melengking. Anu katujuh aya nu disebut ngalanjak. Ngalanjak nyaeta ngalah sato leuweung mencek atawa uncal make alat nu disebut lanjak. Lanjak sarua jeung porog. Anu kadalapan aya nu disebut ngaleugeut. Ngaleugeut nyaeta ngalah manuk make leugeut. Leugeut nyaeta dijieunna tina geutah teureub. Tah biasana sok dicampur ku gegeutahan supaya cepel. Anu ka salapan aya nu disebut ngancung. Ngancung nyaeta ngalah bajing kalayan make parabot anu disebut kancung. Anu kasapuluh nyenteg. Nyenteg nyaeta ngalah beurit make alat nu disebut senteg. Senteg biasana dijieun tinu kawat. Tah eta rupa-rupa ngalah sasatoan anu satona di leuweung dina bahasa Sunda.